Beak parab domba teh euy. Dang. Dang. Ih, biasa nu ngageroan euy. Sahanya euy. Duh, anjing saha aing lah hees teh koprok teh. Duh. Lu kieu deui anjing teh saha tuh aya ki aing keur ngeunah molor koplok teh. Lu kieu aing. Naon aja gegeroan wae aing keur hees. Naon aja tuh? Tinggal gerak parab domba geus beak kieu euy. Ya di dahar tuh lapareun. Pangarikeun lah. Urang rek salat lah euy. Huh, nitah heueuh jig lah. Aing keur ngeunah sare. Aing dibere rokok ke. Mana aritna? Tuh biasa tuh mah ngapes ku aing dititah gen.